asa teu penting teu dek sare teu barang teu dek barang gawe. Teu dek sare teh waktu berarti urang pila satuan udah mana. Da di ieu na teh ti barang teu daek cicing. Ti peuting teu dek sare da meuni batu mila. Ti peuting pararanas nya geuningan cicing sama mah komo. Nah yang kana gelekok-gelekok ke kana saung. Saung cing sare cing kada bukti we abdi ieu nya. Tiap tahun cing teh bukti. Da sakieu buktina abdi teh aing kahoyong mah ageung. Dangan sakieu buktina nyangakeun nya sadaya-daya. Jadi kieu teh si Iwat ka dieu. Di panggul atau bukan Bungkul apa itu nama da. Eta mah rebab mah anggar keneh ngan kacapi lepas hancur. Eta mah kacapi mah rebab mah eta bisi keneh bonyeleng. Urang kawitan deh tuh. Nya tah. Sok beli jam 4 nya. Bismillahirrahmanirrahim.